illahirrohmanrohim Bismillalah tawakalallahwalaullamhi taalafaanamin ya robbal alamin Alhamdulillah patpangde sarang para warkisa dayana para santri di manawa Ayna enak orang lajengkan karena kitab kifayatul Azqya wamin Haju Aswi dina bagian gak ka, bagian kaupatna kitab na atau kitab kifa itu teh ngebahas il mutaup itu yang mu ga kernaun gunana gunana kererssian kerngomean HT kitab na parawali <coughs> dimana-mana orang lamun piih tema eta ker ngoomean dhohir tata cara salat tata cara ibadah et mahohir dhohir urang tetapi lamun batin urang mah penting gitu kitab ia ngerati kitab kifa itu la si ul Ha <tuh> mudah-mudahan ayam mang patna kang orangsadayana orang belajar sedikit-sedikit demi sedikit gitu telah pentingnyahati tema dhohir batin jadi ulah lohir doang so aya jelemahngka tinggalin nama ibadah ke Gusti Allah padahalmutir masiaat contohna naon anuka masjid gitu tak sannyaka masjidnya <tuh> nama yang kamu masjid yang ketembokutur panen teh asal nonak jadi ibadah teh nanti jadi ibadah nah gitu kalau jadi dosa gitu contoh kecil teh seperti itu jadi lamun ibadah dohir kudu diomelan oge okay, ibadah batina seperti itulah orang diajar sasarengan ya orang ada rohlah supaya berkah gitu ilah dorotin nabi musa muhammadin sawal wasallam wa alaihi wasallam wa duriati wa ambia yu musallin wa uliai waswadai waswalihin wa jamil malaikatul mukorobin wa ususon ilaruhi shalukodiajilah Quan larohi asyddhabeba marruf, bisayda bakqi Almak nishayid Muhammad shatoo adimiyati wululing mafuruhhi masir silahim lofatatiha. Allahdubilillai minirrojji bisismillahirahhmanirohim Alhamdulilillai robbin aalamin romani Rohim malikyau midddiin iya kana obudu iya kanastain ihdina sio mustaqiim. Sirat al an'amta alaihim ghairil makzubi alaihim walabbalin robik fillana amin Apun <coughs> tan lah murada garandeng di luar gitu nya Bismillahirrahmanirrahim Ena lah jengken karena bagian keopatan utacan ayah logatan mangga logatan halaman sabar halaman sabelas <coughs> Iyuan kamar itu nya Wahhaki kotun Luuluhu lilmaksudi wamusyaidun nurta bin Jali Bing <coughs> Jali Wahhaikotun jeung aringaran hakekat Luuluhu eta tepina si Jalma lilmaksudikana anu dimaksud Wamusyahiun jeung eta nyaksi nurota Jalikana Nurnatajjali Bing Jali kalawan terbuka anu sampurna. Punten ada batuk ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kaluhu hawaki kotun lusu luhul maksudi. Ila akhirih sabadana kamari musonip mertelakeun kana jalan pikeun nyukcruk kana kabagjaan akhirat anu kahiji nyaeta eta naon syariat syariat anu kaduana nya naon hakikat Gitu tah Eh nuka hijji na sareat nuuka dua anak torekat anuuka tilu na enak hakekat Kamaritas dibahas Dina bagian ka tilu ngaran sareat <kuh> ngaran sare syariat... sa ngaran torekat enak bagian ka opat nanyata nah, nah ngaran hakekat teh... Na tua <kuh> ari ngaaran hakekat eh cena ari ngaran hakekat eh lu suluhur yang maksud diwa musy ditun musyahu nurro tajali binjali maka Ridina y musoni bad martlaken karena jalan anu katatilu nyaeta hakekat maka ringaran hakekat sakkuma Hanu tadi didawukan ku musonib nyata nepina jalma anu nyksru karena karidoan Allah karena pamaks sadna anak tegesnakmak ripat ke Allah tur anuali karena cahaya anak tajali ta wan terbuka anu sampurna tegesna terbuka hatna sehingga bisa ningali karena raha Syhna je hakekatna perkara gitu kamari atas dibahas gitu Nu disebut ngaranon disebut syariat sareng torekat tehnaon terus dibahas kamari <tuh> bikin jalmaanu nyuk truk piken kabagan akhirat eteta ulah ngosongken kas salah sahhijinna anu tilu nyata syariattorekat je hakekat sabab mua hasil tujuan anak na... <coughs> gitu tak sabab hasil tujuan anak Mangka jamaah anu ngalakonan syariat jeung torekat barinte make hakekatnyaeta yang Liar ibarat jalma anu seseleran tumpah kapal di lautan Barte nga hasil gen inten atuhnte jadi bag sahabat hasil internet tup, mangi Jng singsa sajama anu nye kekana hakekat jeng torekat barnte nyekelkana syariat maka Li ibarat jalma anu ngalah inten di lautan hente make kapal akhirnya kekelebekan. tun hasilnya gitu De jama anumakai syariat yang hakekat Barte make tarekat lil ibarat jalma anu gelok <coughs> anu kurang hidang nyata numpak kapal di daratan barineangan Inten komo sama Bukit kacau <coughs> jadi kesimpulan anak jalma anu nyukcurukanakabangjana Heat sehingga ngabo gantitelwali mimmitina kudu ngajalankan syariat syariat heula nya eta ngalakonan anu diperintahkeun ku Allah jeung ngajauhan laranganna takwa tea jadi kahiji teh kudu takwa menjalankan segala perintahnya menjauhi segala larangannya seperti itu Nah, maka bakal timbul resep nyekel karena torekat nyaeta nyekel kanu hati-hati sepertikennuwara atautawa Apik Di na barang Dahar Apik sien dosa <tuh> naik ngalakonanga apik itu sien dosa soksana jangan halal okay, sitiba karena dosa itu dah. tur ngalakonan karena pegawaian anu berat anuyulayanan karena hawa nafsu misal ke naon sare Batur sare orang hudang Batur Uulin orang wiridan Batur nonton tipi orang ngaji Quran H ma yang nonton tipi batur nonton tiktok orang mah ngaji gitutah kita seperti itu contohnate <tuh> jadi orang tinyulayanaan karena kresep kresep Ha kresep HTang kurang Sulayanan sud Sulayan perbalikan anak sabalikan anak perbalikan anak sabalik naan <tuh> maka bakal nepi karena hakekat lemunnge ka <tuh> gitu teges nama ripat ke Allah jewikatken karena yang hakekatnak bisa gawek sama ta-mataku Allah ta'ala gitu Yang ngarang-ngaran ma'rifat pelebah dia eta beda aja ma'rifat dina tauhid. Jadi ma'rifat di dia mah lain idrokun jazimun bihay sulesa mahu tarududun, mafikun li, mafil mahu andalili ya, sanes kitu nya. Eta mah ngaran ma'rifat cek ilmu tauhid. Tapi ngaran ma'rifat di dia mah nyaeta hiji cahaya. Anu ditibakenku Allahdina hatna Hambana sehingga kueta cahaya bisa katingali pirang-pirang rahasiah rahaasiahna Pangeran itu J pirang-pirang keanehan keanehan anak alam jeung ari ngaran tajali saku Mahauhan Imam Ghazali mayang Kashipu lil qbimin Anwaril qibi tegesna perkara anu terebukakana hate tegesna katingali jengkara saku panon, panon HP maksudna <tinyak> anubuktina eta perkara tina pirang-pirarang cahaya anu Gib jaditajjalina perkara eta ladang maripat sehingga HT terbuka bisa ningali karena eta perkara Dinabaye hesen rangkin anannya <tinyak> kudu kudu ngasanhil aku mangerran tajjalite soana memang getta can kantes gitu Tajalima pentapan kayak jadi ke takqwala nestaawat terus kuduro <coughs> te kudu api pin ibadah kudu api ibadah piih na kudunyahong kata cara salat rukun salat pembatlan salat syarat sah salat sunat- sunt nah di lakonan tulu kar tunnak miwe megawa anu tadi deh anu nyalayanan karena hat menha hayang gitu atau ha nafsu lainwa nafsu hayang gitu orang kudu Ki nafsuha yang perem kurang tadi lakonan hawa nafsuha yang ulin kurang tadi bugu nafsuha yang barangdahar anuah kurang tadi gugu tata namun bisa gitu itu namapat kaumtajli itu yang terbuka mata hati kita tinggali rahasia-rahsiaana Allah seperti itu mudah-mudahan yang manfaat ke orangsadayana segitu wae ngebahas hakekatnya <coughs> mudah-mudahan kita oke dilajeng kendidikanabet anngusa lajengnanya man Roma itu wonggoh malam biswab